Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman al-ayah. Shadaqallahul azim. Yang saya taati fatwa-fatwanya pangersa guru mursyid, pangersa abah anu kusim kuring ku aranjeun ku sadaya umat, lain ngan sakadar nu hadir tapi nu teu hadir, lain sanaos sanes ikhwan thariqat Qadilah Naqsyabandiyah ngahurmat ka pangersa abah. Hadirin kaum muslimin wa muslimat, terkejut saya ketika harus mewakili Kiai Haji Zezen Zainal Abidin Bazul Asab. Kenapa terkejut? Karena teu pantes nu ngaran Jujun ngaganyel Pak Jejen. Pak Jejen mah ketua bidang ilmu dakwah kagungan pasantren ageng, ngaosna jago 13 panasirah sadayana. Ari Jujun mah boro-boro elmuna awakna ge teu pati jangkung. Matak sebenarnya memimbar di dia mah teu pantes didatangtungan ku sim kuring teh. Teu kataekan. Jadi teu kataekan sagalana, ilmu teu kataekan, mimbarna ge geus kitu geus hiji isyarat ieu teh. Yan kuring teh teu pas di dieu teh teh. Kitu. Ah cenah Pak Jujun mah meuni kitu geuning di luar jeung di dieu mah beda. Kedatangan saya ke Pondok Pesantren Suryalaya bukan ingin ceramah. Tolong catat oleh semuanya. Bukan ingin dinaikkan ke podium. Kedatangan saya ke sini adalah khidmah kepada guru mursyid, menginginkan barokah dan karomah beliau, belajar mengkaji diri, kalau kata orang pandai mencari jati diri. Manawi rela sim kuring alhamdulillah pageling gisik sareng ne ici sareng maanah mangga teu nanaon gitu. Alhamdulillah. Insyaallah doakan saya istiqomah mengikuti manakib ini. Karena saya tidak diundang oleh pangersa abah. Saya kesini karena saya butuh manakib. Tolong ini catat. Semua mau ilmuwan, mau cendekiawan, jangan merasa abah butuh. Kita yang butuh manakib. Jadi kalau kita merasa butuh, tidak ada itu profesor doktor. Tanggalkan di Suryalaya. Tidak ada Kiai Haji Allah di dia mah. Aya nama di dia mah urang diajar ngaku dosa. Urang diajar tobat, kalimat tobat geus dibikeun ku guru la ilaha illallah. Pertanyaan sekarang, kemarin saya ngajar di kampus, ada mahasiswa bertanya pada saya. Kebenaran tetot-tetot ge dosen, Bu. Mahasiswa ngalawan mah lulus jadi sarjana. Ada yang bertanya pada saya, "Pak, kebetulan saya mengajar epistemologi doa." Mereka nanya sama saya, kenapa kita berdoa? Bahkan bukan hanya seorang dua orang, puluhan ribu orang di lapang, di masjid, di pusdai, di mana-mana sampai berpeluh, berkeringat, deras mengucur, mengalir, keringat mengalir deras dari badan kita. Semua biayanya juga tidak terhingga, tidak tahu, saya tidak tahu biayanya berapa. Kata anak itu biayanya gede. Saya mah teu apa, suka tema istighosah mah tara make biaya we gitu. Ternyata biayanya besar katanya. Tapi kenapa kita berdoa untuk negara ini, tapi kenapa negara seperti ini terus? Apakah doa kita tidak dikabul? Pertanyaan itu saya jawab agak bingung. Saya bilang tenang dulu ya. Ada saya mau nulis dulu. Saya bilang nulis padahal keur mikir ngajawab naon ya urang. Pokoknya dosen tong kaciri lemah, keur ngajar mahasiswa pan gitu rada lagi saya ti kumaha we. Akhirnya saya jawab begini. Saya tidak tahu apakah jawaban ini tepat atau tidak.
Tapi saya pikir agak tepat juga mungkin. Nah, saya berani menyatakan begini. Kenapa saat bilang doa kita tidak dimakbul, belum dimakbul oleh Allah, prosesnya lama kan terhadap qabul Allah? Karena doanya terlalu panjang, tobat natara. Doa kita itu terlalu panjang, tapi tobatnya sebentar, sedikit, bahkan cenderung tidak. Da doa mah tegur panjang-panjang teuing. Da tobat nu kudu loba mah. Bukankah kita punya uswah? Uswah itu bukan hanya Muhammad, bukan hanya Nabi Muhammad. Semua nabi yang ada dalam Quran, yang ditulis dalam surat Al-Qasas, kisah-kisahnya semuanya itu harus jadi uswah buat kita. Bapak moyang kita yang selalu kita tawasul, ila hadrati. Terus sampai wa ila hadrati Adam alaihissalam wa ummina Hawa. Wa ila, terus kita, bapak moyang kita sudah memberi contoh. Hanya satu kesalahan beliau di surga, memakan satu buah yang dilarang oleh Allah. Beliau diusir ke dunia, dipisahkan dengan ibu kita, ibu Hawa. Terseok-seok, aku bagai nelayan. Jadi ngalagu kenanya ada ima tenanawan yang kehilangan arah dan tak tahu kemana. Ku harus melangkah. Nabi Adam mencari babu Hawa. Frustrasi beliau lah mencek urang mah hese ka ditu ka dia. Akhirnya beliau sujud. Doanya pendek saja. Apa doanya? Apal kabeh ge. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Sakitu terpanjang ngan lila 200 tahun. Tobat untuk satu kesalahan saja beliau 200 tahun. Ari urang kumaha nyan dosa puluhan kali sapoe, tobat tara barang peta ngajabreg cek pangeran EGP, emang gua pikirin. Makanya hari ini di tempat manakib ini kita bertaubat. Tong kaget mun manakib di Suryalaya careurik, aya aturan ngalagu we ceurik. Di batur mah ngalagu pan dikeprokan komo nu nyanyina inul mah. Nyakeun bae teu kudu nyarita inul, bet sibuk-sibuk teh ngurus bujur batur. Tak urang mah sok bingung aya bujur batur diurus, bujur sorangan urus mah. Ngurus bujur batur. Tak bujur anjeun urus ngameh manakib teh elek sekeng. Bani Hasim can beres geus bubar teh teh bujur teh balik teh. Panas bujur saja. Ai bujur inul diurus, ai bujur sorangan teh diurus. Urus bujur, meme Bani Hasim ku pagarsa pembantu khusus, ulah kabubar eta teh pek camkeun urus. Elek sekeng ieu mah. Meni lenyong. Mun rek lenyong sakalian jiga inul ngame menang duit. Ieu mah bujur lenyong teu menang nanaon. Baik. Hari ini kita mencoba memadukan satu harus kudu sarua, itu kudu kompak di deta sadayana. Sebab masih ngagabung awakna ge aya hatena patojaya mah tidak akan kuat. Tidak akan kuat. Ini yang di depan ini, di depan-depan kita ini bergabung badannya, tapi wa qulubuhum syatta, hancur tetap. Hatinya berpisah. Allah mempersatukan hati kita melalui guru mursyid kita lewat satu kalimat yang kalimat mempersatukan dari mulai Adam sampai hari ini. La tabdila li khalqillah, tak bisa diganti. Faqim wajhaka lid-din wa qayyim fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah. Kabeh sepadu sepadan, berat sama berat sama dipikul, ringan sama dijinjing seia sekata dalam nuansa, dalam koridor, dalam naungan la ilaha illallah. Kaleresan muludan ayeuna teh moal sim kuring mah isin lami-lami teuing. Aya nu mi eling bari eling, ada nu mi eling tapi teu eling kada ieu. Aya nu mi eling teu mi eling tapi eling, aya nu teu mi eling bari teu eling. Ada yang ingat dan ingat, ada yang memperingati tapi tidak ingat, ada yang tidak memperingati tapi ingat, ada yang tidak memperingati dan tidak ingat. Nah kita termasuk yang mana terserah. Memperingati ingat, memperingati tidak ingat. Insya Allah murid abah mah ingat heula karek memperingati. Amin.
ngan kade ulah waka bekah irung dikitukeun teh. Urang mah sok gancang bekah mun dipuji teh. Benten jeung guru urang dipuji lempeng teh dipuji lempeng bujang-bujang dipuji nguping-nguping wartos dicaci oge lempeng. Ai urang mah pan dicaci masih kena geuneuh. Dipuji masih kena bekah. Bahkan mun teu dipuji ngamek geus teh poho kana jasa aing tah eta urang eta mah urang jujun ai urang teh jujun. Da jeung ibu mah teu pati beda pan dulur kabeh oge jigana. Pan urang ka dia terek ngaleungitkeun eta. Ya, yang pertama memperingati dan ingat. Nah, lamun benar-benar memperingati dan ingat mun eling bari naro sim kuring ka jamaah di dieu ka ikhwan sadayana ye. Dupi ibu bapa upami ditaros ku sim kuring Kangjeng Nabi upami jumeneng keneh ayeuna, kalau seandainya Nabi Muhammad sekarang masih hidup di tengah-tengah kita, kira-kira usia beliau sudah berapa tahun sampai hari ini? Jawab sia nu eling bari eling. Palai uningalin. Paratos uningat acan. Boleh saya kasih tahu boleh? Kasih tahunya pakai apa? Pakai lagu sajalah. Lagunya lagu qasidah ya. 12 Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin. Nabi Muhammad dilahirkannya 571 Masehi di kota Mekah pada tahun Fil. Begitu kata grup qasidah. Jadi kalau sekarang 2003 tinggal dikurangi 571, jawabannya 1432 tahun. Kalau seandainya beliau masih hidup pada hari ini, usia beliau kurang lebih sudah 1432 tahun. Hanya sayang beliau meninggal pada usia 63 tahun. Jadi sejak beliau meninggal dunia sampai hari ini, Bapak tinggal hitung saja 1432 dikurangi 63 berapa? Hitung kusorangan balik di DPR ngagawekeun we ka ajengan teh. Berarti sudah lama ya Pak Jujun, sanes lama lila. Tapi kok diperingati terus? Inilah gambaran manusia yang hidup dan hidup. Kenapa Pak Jujun kok gambaran manusia hidup dan hidup? Karena orang mau hadir rupa-rupa itu. Ada yang hidup-hidup, ada yang hidup tapi mati, ada yang mati tapi hidup, ada yang mati dan mati. Aya nu hirup-hirup, jar aya nu hirup paeh, aya nu paeh hirup, aya nu paeh urang teh ieu teh. Sok urang apalkeun meh apa Bu? Apanya? Hirup paeh hirup paeh. Hayo sareng sadayana nu teh nyarita nyeri huntu we pokona balik teh dieu. Ayo sadayana sareng ayo hirup paeh hirup begernya dikituan. Yang pertama ada manusia hidup dan hidup, awas ya. Supaya kena apa? Kenapa Rasulullah sampai hari ini kita masih terus bahkan sampai akhir zaman kita mencintai beliau, kita mahabbah kepada beliau. Kenapa? Ini gambaran manusia yang pertama, hidup dan hidup. Yang fotokopinya sekarang juga ada di tengah-tengah kita. Insya Allah kita tidak salah berguru dan harus yakin. Kalau anda ragu-ragu jangan datang ke sini, jangankan torekatnya kata bapak saya. Kata mertua saya, Islamnya saja tinggalkan. Seperti ibu-ibu, bapak-bapak ngaku Islam tapi tara zakat. Karena naon ngajadogena Islam tara zakat mah, geus we keluar sekalian. Loh, kok begitu Pak Jujun nyuruh keluar dari Islam? Loh, kalau anda tidak zakat, saya tanya kenapa tidak zakat? Sayang Pak Jujun, kan ini harta saya. Nah, keraguan itu berarti meragukan akan anugerah Allah. Lamun ragu karena rezeki, ragu ke Allah karena Islam ge ragu. Karena naon cicing mana Islam? Keluar tina Islam sekalian. Kan harus terima semuanya. Titah sholat, titah zakat, titah betah na sajadah, eta Islam nu bener mah. Hidup dan hidup. Awas, hidup yang pertama adalah hidup badannya. Anggota badannya berfungsi, anatomi tubuhnya normal semuanya. Cek urang Sunda mah kieu meureun eceul. Awakna jag-jag waring, tanagana oge bed, panona oge awas jabat cek komo nempon ubod langsung buring. Aduh, ayeuna ngalinu kitu teh Gustinya.
Allahu Akbar. Awakna jag-jaguar ringkas, badannya sehat, fisiknya masih kuat, suaranya masih lantang, hidup alhamdulillah. Bu, kudu syukur orang bisa hirup keneh. Gerajik init ke rumah sakit ka Tasik, berapa ratus orang di sana sekarang sedang terlentang, ada yang diinfus, ada yang bernafasnya sudah tersengal-sengal sedang anfal, ada yang dipakai oksigen di mulutnya, ada yang sedang menangis, ada yang meraung-raung, meratap, ada yang sakit, ada yang tidak bersuara sama sekali. Urang mah di dia bisa dahar, bisa nginum, memeh manakib pandahar heula dihareup. Bahkan kadang-kadang pohon manakibna balanya nanu diheulakeun. Tapi ka macet jalan teh si orang macet jalan teh lain macet anu rek manakib nu rek balanya. Deui pabeulis jelema teh nu rek manakib serius ka dia nu rek balanya pada dadat macet eta teh. Heurah oge meureun ka pangeran kitu macet teh jeung nutup para rubuh. Oh Pak Jujun tong kitu nah da teu nyiniran eta itu rumah sama matak tor lempang tong cicing di tengah-tengah bisi katajong. Dari jelema cicing di sisi mah malah katajong lamun anu kasinggung berarti cicingna di tengahnya katajong atuh. Jadi kalau sekarang ada yang merasa tersindir, jangan mohon maaf pangan anjeun cicing di tengah jalan atunya katajong kukuring. Coba minggir-minggir, artinya kalau minggir proporsional. Maksud saya jangan tersinggung lah. Belajar jadi orang itu ngukur aja pada diri. Teu mungkin batur aya haseup lamun eueuh seuneu mah. Balik lagi pada yang tadi, ya. Coba sekarang kita di sini bernafas enak. Mari bernafas bareng-bareng semuanya bernafas. Ayo. Keluarkan. Oksigen ini mahal murah? Mahal. Panggian kan nyebut murah. Oksigen di rumah sakit ditambal harus dibayar. Kita di sini bayar nggak? Sehari semalam bernafas berapa kali? Terhitung tidak? Mata tolege Gusti ari batur beunghar abdi sangsara wae kumaha atuh eta dibere napas oge mahal teh hayang ku Allah dibere duit 50 miliar tapi napasna dicokot. Udaranya milik Allah, paru-parunya buatan, hidungnya buatan, nafasnya milik. Kenapa sedang bernafas Anda dan kita masih melupakan Allah? Tingali. Kayak ieu naon ieu? Ieu taumingse tadi potongan anak asalna taumingse ieu. Na dipotong saeutik, idepun bojo jadi potongan andilau ieu. Coba tafakur sedikit saja tafakur, gara-gara rambut saja berapa juta manusia hidup. Pabrik sampo sampai warung paling kecil ngalak laba. Betul enggak? Ngambil laba di mana-mana, tukang cukur ada. Naon deui coba? Salon di mana-mana, Nining Meida gara-gara buuk tadi terkenal teh. Rambut panjang nu ngarumbai tuh pan aya eta. Ulah. Tuh rambut. Subhanallah, gara-gara ini saja afala tubsirun. Makanya pantas Allah menyindir dalam Quran, wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan dalam dirimu apalah kamu tidak melihat? Siniran tadi Allah rek tapakur mah tong jauh teuing awak urang we sakujur geus matak era atuh. Makanya hidup, jaga kesehatan supaya tetap hidup. Orang yang sakit tidak berobat itu sebenarnya kurang syukur. Berobat. Semoga yang sehat makin sehat. Yang sakit Allah merawat penyakitnya diganti dengan kesehatan. Dan hidup lagi. Nah, apa hidup yang kedua? Ini lebih dalam. Makna hidup yang kedua ada hidup ruhnya. Ruh yang hidup itu adalah qalbu yang hidup. Qalbu yang hidup itu adalah hati yang hidup. Hati yang hidup itu adalah hati yang selalu dipakai berzikir kepada Allah. Lain dikir bibir kade, da dikir bibir mah ku cai herang ge kahalangan. Tingali. Subhanallah. Jelas teh, Bu? Jelas teh subhanallah jelas ya. Ayeuna sim kuring bari eutnya. Tingali. Bismillah. Jelas teh? Tuh, karena kucai geus kahalangan. Ajengan keur zikir walisanan dzakira, dan lisan yang berzikir lempang tidak kahareup. Subhanallah dipayun anu naros. Ajengan mulih ti mana? Wangsul ti ditu ti masjid. Subhanallah teh sudah hilang. Karena diganti dengan dari masjid. Gak mungkin ada kiai begini subhanallah. Ajengan mulih ti mana? Subhanallah. Beureun geunyeuleuh nu nanyana ge. Hebatna di Suryalaya teh eta. Saya katakan hebat karena saya berguru bukan hanya ke Suryalaya, sebelum ke Suryalaya guru saya banyak.
Pertanyaan saya cuma begini saja. Saya pernah bertanya pada hadirin dan itu ditanyakan oleh salah seorang guru saya, dan saya bertanya pada hadirin sekarang seperti yang ditanyakan oleh guru saya. Ari ibu pada tuang maca naon? Berarti eling ke Allah ta maca bismillahnya. Ari ibu pada tuang maca naon? Eling ta nyebut ngaran Allah. Ai keur tuang eta kudu kapagi surya lea teh boga naon teh ieu. Erek dahar mau makan baca bis, sudah makan alhamdulillah, sedang makan urang surya lema geus modal jawabna teh geus sakieu eta urang surya lema eta jawabanna teh sedang makan. Jadi mun aya nu nanya deui lain duka ngajawab teh. Ari ibu bade tuang macana bismillah, ai bade tuang alhamdulillah, ai nuju tuang masa gitu nggak jawab. Nak batur bingung, biarkan mereka bingung. Setelah bingung mereka akan bertanya, dan ketika bertanya pada ibu tahu nggak jawab, ibu bisa cina datang mereka dia. Saya ini orang lapangan hadirin. Ibu lah terkedah ngadongengnya di atas udingnya nguriling we jujun dengan tiap malam muter-muter jarum super, jarang di rumah suka pergi muter kemana-mana jadi penceramah. Saya suka ngomong torikot, begitu turun banyak orang yang ngomong pada saya. Ternyata kesimpulan saya ngubek lain Jawa Barat wungkul kemana-mana saya ngubek jawaban dengan hiji. Pangersa Abah dan Pondok Pesantren Suryalaya itu dikotori oleh kita sendiri, pengikut-pengikutnya yang tidak mapan untuk menjawab torikot tapi berani-berani ngomong, dan itu menjadi membiaskan persoalan torikot menjadi salah dari awalnya. Balik terutama Mau balik terutama, makanya mau balik kudu mumpuni. Saya sering maaf, bukan saya juga merasa kurang. Saya gini orang lemah, tapi saya ingin mengajak kawan-kawan para mubalik minimal babacaan sing bener. Apaan kudu ngajaga kehormatan guru cenah. Ari ngajaga kehormatan guru teh lain ngagung-ngagung guru barian kalakuan urang teu balik. Lain ngajaga kehormatan guru mah jaga sagalana. Mun ngaji Quran sing alus bacaanana. Meskipun ari geus nyere mah kade urang mah sok menyepel geus aji ngajajian mah urang mah lah nu penting mah dikir we. Keun we kurban makan mencit hate nafsu. Nu penting makan we teu kurban oge da urang mah hatena gagabah. Allah teh nyontoan. Syariatna teh kudu kurban mencit na kudu da pangarsa Abah ge nyontoan. Geus puguh jeroana teh urang mah sok mapokeun ilah kesalahan kita sebagian orang yang masuk tarekat meninggalkan syariat. Imam Ghazali menyebut syariat itu ibarat perahu, tarekat ibarat airnya. Kalau mau menjalan perahu, masukkan ke air. Sebab perahu tanpa di air tidak bisa jalan, sebagaimana air tanpa perahu tidak bisa menjadi suatu ujian terhadap perahu itu. Nyen perahu di darat dipuji-puji, wah cenah perahu abdi tina jati. Cet nage teu untung afian cepat kering. Percuma di darat keneh mah ansomkeun ka laut, ka cai berak-berak ini eta berak-bekan bocor. Ketika bocor kapalnya bukan ditinggalkan dicacan kapalnya, dihancurkan kapalnya, dilem yang bocornya supaya tidak bocor lagi. Jadi kita memasuki dunia tarekat ini bukan meninggalkan syariat untuk mengutamakan persoalan syariat yang masih kotor, yang masih jelek diperbaiki. Jadi jelema nu geus diajar tarekat malin beki lalawodeh lain. Mun aya tarekat beki lalawodeh kana persoalan fikih, tarekat bohong eta. Tarekat di dia, tarekat Pondok Pesantren Suryalaya Qadiyah Sabandia mengajarkan ketika kita masuk kudu makin apik, wuduna makin apik, salatna makin. Lamun tadi nama salat dengan ukur alus tina bersih tina najis, di dia mah di jeroan. Kiblatna kiblat syariat ka Mekah hungkul, di dia di jeroan, tapi bukan menghilangkan yang syariat. Tolong, ini kesalahan kadang-kadang subhanallah. Kemarin saya di Karawang, ini aktual. Kiai gede, hafiz Quran, karena pesantrennya pesantren hafiz Quran. Hafizul Quran pesantrennya. Datang pada saya, langsung nanya ketika saya bahas tarekat, langsung beliau nanyanya menohok. Dupi ajengan kapi kumaha ka pangarsa Abah Anom? Pertanyaannya itu. Saya kan bingung. Mungkin melihat ceramah saya, mendengar ceramah saya, akhirnya saya jawab begini. Kalau bisa mudah-mudahan saya diaku sebagai muridnya. Sakitu nggak jawab. Abdi teh mudah-mudahan sing diangken janten muridna. Sakitu nggak jawab deh. Sabab ngaku-ngaku jadi murid buat teka aku. Sing cukup jawaban itu kan taktis ya, saya pikir. Saya mudah-mudahan jadi muridnya. Oh, tapi ya Kiai katanya. Jadi memang ternyata ya katanya itu
Yang salah itu ternyata karena saya belum ke sana, kemudian kan saya mendengar dari pengikut-pengikutnya yang belum tamat mungkin ya itu. Tuh. Padahal Allah tamat di dia mah. Dan itu di mana-mana, Pak. Ini perlu kita waspadai. Jangan dianggap remeh ini. Subhanallah. Ini harus kita jaga. Siapa yang berani menjaga? Ibu, bapak. Dia matak ibu, bapak. Kuring mah ngasake ka ibu mah. Matak sim kuring ka dieu mung ceramah oge. Hayang ngadengekeun teuing kunana da masa kotor keneh. Sim kuring mun ngomong torikot di luar teu gagabah. Anu kamampuan kuring we. Kamari di Cianjur di Pangarsa Aang. Ah, darah nu mampu we doakeun ceng teh Aang kitu. Alhamdulillah pan wakil bupati hayangeun teu gitu. Nu mampu we nu mampu. Langsung kan ditalkinnya. Langsung ditalkin alhamdulillah. Doh, hayang weng kul kuring mah. Nu sabisa-bisa sim kuring ngomong teh. Ieu mah anu teh nyaho kana elmuna ngomong ngocoblak teu pangarugu nya batur jadi kotor. Jawabna ku amal, dakwah urang mah ku amal. Sebab guru urang ge tara seueur nyarios seueur amal. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Ya, hari didikan Islam mah lain kieu aya budak nanya ka kolotna, "Bapak bagaimana sholat subuh?" Kemudian bapaknya ngambil kertas, ngambil bor, ngambil whiteboard, ngambil spidol. "Begini anakku, sholat subuh teh kieu begini. 2 jam menerangkan sholat subuh. Hari subuh bapakna hees." Lain kitu Islam. Bukan begitu didikan Islam tuh ya. Menerangkan sholat subuh sampai 2 jam tapi subuh bapakna sare. Ada anak bertanya pada bapaknya. Duh menit katel itu lagu teh. Bertanya anak pada bapaknya, "Bapak, bagaimana sholat subuh itu?" Kata bapaknya, "Tidur anakku." "Loh Pak, kok nanya sholat subuh suruh tidur?" "Tidur anakku." Dititah sare ka budak. Jam 4 digoringkan budak dibangunkan. "Bangun anakku. Bukankah kamu mau tahu sholat subuh? Yuk ikuti bapak." Init bapakna ka masjid, nuturkan anakna di tukang. Wudu bapakna, anak ngambil wudu. Sholat bapakna, sholat anakna. Terus beres sholat begitu maca salam, cek bapakna ke anakna, "Anakku, bukankah malam tadi kamu bertanya tentang sholat subuh? Inilah sholat subuh itu anakku." Gitu Islam mah. Jelema ge narempo atuh Pak nu manakib saha wae gitu. Jadi punten bisa wakil talkin ku kuring teu kacium leungeunna da teu nyaho atuh. Da inu apa mah pasti cium tangan. Ku sabab teu apa da karek kakara ka dieu teu kacium karek kaharewas. Itu teh wakil talkin ngagepeg kuring da karek lempo atuh. Da kuring ka dieu umal bulan ari eta nya atuh bingung saya gitu teh. Lain nyinir ya mah tong cicing di tengah jalan bisi ka sinir. Kadupat cicing di tengah jalan mah. Ya, itu hidup dan hidup. Bukan ini, tapi ini yang hidupnya, qalbu. Karena yang namanya hidup mulut, beoge bisa geras waktu tuturkeun ku ibu, tuturkeun. Subhanallah, tuturkeun. Alhamdulillah, tuturkeun. Sabarakalita. Tuh nya salah, damun beo mamal kitu ngajawabna. Subhanallah, alhamdulillah, sabarakalita, maka kitu beo mah. Pan urang mah sabaraha kali tah 2 tuh. Jadi bab ngunikeun bibir mah pinter beo jeung urang oge. Makanya kalau baru punya zikir bibir jangan dulu sombong. Ada seorang ibu datang pada saya, "Pak Kiai, saya mah malam tadi susah tidur, makanya saya zikir saja daripada tidur, mending zikir supaya tidak sia-sia. Zikir saya banyak Pak Kiai." "Berapa banyaknya?" 1000 subhanallah, 2000 alhamdulillah, 3000 Allahu akbar, la ilaha illallah paling banyak saya 10.000 kali saya nyebut la ilaha illallah malam tadi. Saya bilang sedikit atuh. "Oh Pak Kiai mah kok sedikit?" Jangankan 10.000 kali, 100.000 kali sedikit itu. Masa Pak Kiai 1 juta kali ibu berzikir, sepanjang zikir itu masih dihitung dan pakai angka, itu zikir sedikit. Boro-boro 100.000 kali, rek 1 juta, 10 juta, rek 1 miliar kali, satungtung eta zikir masih kene dihitung jeung aya angkaan eta teh dikir saeutik. Urang mah geus boga dikir nu teu kahitung. Seperti saya tanya tadi pada ibu dan bapak, berapa kali ibu dan bapak bernafas dalam 1 hari 1 malam? Jawaban ibu dan bapak, saya tidak tahu karena tidak terhitung. Tah zikir ge kudu kitu. Matak bahasana Qur'an ge, wazkur rabbaka fi nafsika lain fi lisanika. Nah napas maneh tadi dinya zikir teh meh teu kahitung jeung teu dihitung. Da detik mah teu ngitung.
teh jeta aider teh nanya aya nu nanya kieu ka kuring. Wah katanya Pak Kiai, kening orang sudah belajar talqin juga katanya loba nu teu baleg. Ini harus saya bahas di sini. Sebab tidak ada yang mungkin gimana ya belum mendengar saya bahasan ini di sini. Gening cenah deuk ditalqin oge ka pangarsa Abah, asup kana tarekat teu baleg wae kalakuanana. Itu pertanyaan sering, apakah harus dibiarkan? Ini pertanyaan. Mana kudu diantep atau diantep pasal yang teu bisa ngajawab garana? Kudu dijawab. Jawaban dari saya mungkin salah, nanti perbaiki saja oleh guru-guru yang lain. Jawaban saya sementara ini begini, Abah hanya memberikan alat. Cek Abah saubang sahabat teh saubang sahabat ka urang teh tah ieu lamun diibaratkeun mah Pak Jenderal Bapak pembantu masihan alat ka sim kuring Jun tah ieu seperangkat alat untuk membikin rumah kop sakitu weh ku Jujun rek dipake nyeun imah rek henteu kumaha Jujun rek dipake nyeun kanang japati bisa hasilna teh sakanang japatieun rek dijieun kanang hayam bisa kumaha nu nyieunna we ngolahna rek bisa dijieun RSSSSSSSSSSSS 28 teh apa rumah sangat sederhana sisi susukan sabulan sekali setor susah santai sempit sekali seserakan sase salat saeutik semena sumurna saat susah sangat masuk susah senang sama-sama jeung pasedak-sedak teh apa mau dipakai membikin real estate cacek si borju mah real estate silakan sebab sekarang banyak orang yang menggambar nu ngagambar mah loba tingali na TV loba nu ngagambar gambarna aralus atuh gambarna teh aralus bagus-bagus inilah rumah yang bagus pintunya bagus gentingnya bagus kusegnya bagus jendelanya bagus keramiknya bagus geus sok tanyakeun teh kana ngomong ai alat keur nyieun imahna naon centang tuh bisa ngajawab. Yang menggambar itu banyak. Saya akan menggambar nih, saudara-saudara. Mari kita beningkan hati. Mari kita jaga mata kita, jaga telinga kita, jaga hidung kita, jaga mulut kita. Cek urang teh, Jujun tak pinter. Ari mulut anu kajaga teh nyata nu kieu. Jangan menggunjing, jangan mengadu domba, jangan. Eta teh gamar, karek gamar. Dai gamar alus oge teh dijieun mah ku alatna mah jadi. Abah mah di dieu masihan alat. Lain mere gambar, apa mere alat? Naon alatna? La ilaha illallah. Datang jelema kasusahan, bangkrut usahana, Abah abdi bangkrut. La ilaha illallah. Datang jelema hayang maju dagang, la ilaha illallah. Datang jelema leungitna naon? La ilaha. Datang jelema ceurik salakina nyanung, la ilaha illallah. Datang bahawa dadang jelema ceurik dumeh dihianati ku tatangga, la ilaha. Itu yang diberikan guru kita, senjata pamungkas dan tidak akan lagi senjata. Cekang Iis mati Garut, terang-terang kolentrang, silonok paeh nunutan, tikus rukana durukan, mesat golbangka buyutan. Eta lagu teh hebat teh. Terang-terang kolentrang, oh ganeng dunya teh. Silonok paeh nunutan ngan anu ngeusian dunya teh para rohona runutan kabeh. Tikus rukana durukan terjerumus kepada jualan kenistaan. Mesat gobang kabuyutan, ai kabuyutan teh gobang karuhun. Naon? La ilaha. Naon ai gobang kabuyutan atuh da ti Nabi Adam tapi ka Nabi Muhammad ge eta atuh. Apalkan lagu teh nya? Coba terang-terang silonok paeh eta mesat gobang tikus rukana durukan mesat gobang balik ti dia teh nyaho-nyaho lagu eta atuh. Baik, alhamdulillah kita punya talqin. Yang selama dulu saya pahami talqin itu Pak Pembantu Khusus, Bapak Kiai-Kiai, yang saya pahami dulu talqin itu adalah waktu mau mati ketika sedang sekarat. Karena saya pun orang yang suka mentalqin orang yang mau mati itu. Atau dulu ketika sudah mati di atas makam, kemudian ditalqin. Saya juga pernah dan sering mentalqin orang itu. Dan itu tidak salah. Ya? Pangarsa Abah mah tara nyalahkeun karena pengajaran. Murid pangarsa Abah mah ulah sok nyalahkeun karena pengajaran. Silakan, bagus, jangan dihilangkan. Tapi
Tapi kata kita tambah wajib kita mendakwahkan. Bukan cukup waktu itu bapak-bapak cek urang teh. Sabab talkin malenjang nu pae. Lenjang nu ngajepak, nu rek pae. Oh dan nu rek pae ge osok di dieu mah ditalkin. Diharewaskeun kana ceulina la ilaha illallah. Apa nu kieu ge osok kan eueuh nu nurut hiji ge. Sabab keur sakarat sakarat teh bahasa Arab mun ditasrif mah sakaro sakaro sakaro. Sakarat sakarat naon weureu mabok. Jelema keur mabok keur sosolontodan aing abak. Datang ustad ka hareupeunana innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu. Sigana mah rada nyeri genggerong mubadir. Boro-boro mikiran ayat lempang lagi teu puguh. Kalau ajengan jajan suka mengibaratkan sebagai penjaga gawang. Persib jeung Persija teh cenah lain penjaga gawangna mencret. Jujun titah jadi kiper padahal can pernah main basa kali-kali acan nuna jogna pemain nasional penalti katewak mah anu jogna pemain nasional tendangan penalti aya anu jadi penjaga gawangna Jujun Junaedi nu can pernah main basa kali-kali acan nya jelas kebobolan. Jelema tukang maksiat unggal poe nyieun dosa tiap poe salat oge kaliwatan aya rek pae diharewas-harewas bakal asup kitu. Talkin malain harita ayeuna tah ieu kudu beuki nyaho ka Suryalaya teh ulangan ukur abring-abringan tapi beuki deet kudu beuki ngajeron atuh abring-abringan teh laqinu mautakum la ilaha talkin upae ku kalima la ilaha lain anu geus ngajepat anu paeh teh ieu tah nu keur di masjid ieu teh paraeh ieu teh ye tah nu ngomong teh paeh. Nah, Pak Jujun sakitu capetan nyebut mati. Yang hidup itu cuma mulutnya, Pak Haji. Yang hidup itu cuma tangannya. Biasanya yang suka mati itu perutnya. Ibu sok tahajud tara. Ulah ngabohongnya, keur matara ngabohong. Sok tahajud tara. Nah betara. Tunu aya anu tunu panon hate. Cek uing mah hate. Dari panon mah kumaha teh hatena beunta mah panon mah awas. Punten mahnya ku Cipapang harudang. Malam hari pengen buang air, suka bangun atau kencing di situ saja? Bangun kan? Tuturubun gerdeg war. Balik deui hees deui we. Ku ciki hudang ai ku ayat Allah teh hudang. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Diajak tahajud mah sarare we. Nah urang teh ka surya teh diajar ngahirupkeun nu jero supaya tahajud rada daraek. Amin. Tapi alhamdulillah urang surya mah ditanya sok tahajud tara tak kitu aya murid abah teh kitu hebatna teh. Percaya sim kuring yang aranjeun insyaallah bakal rada daek aya nama da loba amalan-amalan paket ti guru teh nu kudu diamalkeun ku urang supaya eta imah teh jadi rada estet tok nyalahkeun guru naha geuning lain naha maneh beuteung bisa nyieun imahna atuh sakitu alatna geus sarua dibikeun isi itu mah beut bisa ari ieu beut henteu. Itu saja pertanyaan seperti saya subhanallah lamun cek ukuran mah geus lila ka Suryalaya teh tapi angel we kanang mengge teu bisa kanang japati ge belah ngalumut ku eta alat teh teu kaamalkeun. Subhanallah menta doa peuting dinten ayeuna mudah-mudahan seukeutna doa aranjeun ngadorong sim kuring keur tambah amal dina kahirupan. Hirup ya hirup awasnya sing apal ibu hirup jadi urang mah di sawah ge hir di kebon oge he keur digawe ge he keur dagang he keur lempang he keur gawe jeung salaki malam Jumaah ge he apa dalilna ge jelas di mana salaki jeung pamajikan keur patongong-tongong nu hiji nongong ka langit nu hiji nongong ka kolong di antara anu dua eta aya nu poho ka Gusti maka setan milu reujeng babarengan jeung eta pasangan eta teh hadis. Hirup kemanapun ku ingat padamu ka Gusti Allah lain ka kabodo geus laguna mah bisa dicokot teh manfaat ngan robah ku urang tarikot mah. Dimanapun ku ingat padamu, di semua waktu ku ingat padamu, kekasihku. Tuh.
atuh. Da lain Inul ya mah. Kumaha